يا لقلب شراره قد توالى بحبيب أما العنا ما توالى. Tadi beribadah di itu di Sumedang tadi sore, nah bahas bab cincin karena ini nomor satu ali gini kan jalan teh. Bentan ke dia. Nah, sunat nate kan dikencak, dikatuhu, katuhu teh dina cingir. Sunat nate kieu, ayeuna sunat nate lain batu alina. Lain batu alina marek bacan, bacin, bacun. Teteh teuing. Nah, lain batu nu sunat nama eta cincina ku perak. Eta teh sunat keur lalaki, Mas Maharan. Di mana nurana? Di belah katuhu. Di belah katuhu teh di mana? Di cingir deh. Tadi emang ngariung sareng sapalihna ajengan para ustad ngariung. Apal teh hikmahna Rasul dina cingir. Ya, teh betul apa? Apan urang teh hayang nyaho kumaha agungna ajaran Rasul. Bisi hayang apa sih teh pangna dina cingir sabab Rasul mah sagala rupa teh ngatuhukeun. Naon margina pangna ngatuhukeun nu hade-hade kudu dikatuhu. Karana tos didahukeun ku Allah. Yo, fa ashabul amin, ma ashabul. Jadi dibagi dua kelompok. Mana anu kelompok belah katuhu, mana anu kelompok belah kenca. Jadi nu alus-alus nu agung-agung ayeuna di mana? Di katuhu. Nu goreng-goreng di mana? Di kenca. Nah, ku Nabi disimpen di katuhu ge nupang katuhuna. Cok aya ngeuleungeun katuhu nupang katuhuna mun dikikeun mana? Mata ngeureutan kuku kudu ti mana? Tuh nya teu dina jempol. Tuh kan? Nupang katuhuna heulaanan. Nah, nupang katuhuna. Catet. Aya rahasia deui. Pan rahasia di mana tuang teh ningali. Rasul mah pan sok kieu tuang lah, pan bade jeung urang, jeung kieu sagala urang mah. Jadi kotor kana ali ge. Gitu kan? Pan Rasul mah kitu tuh tuangna kitu teh. Ya kan? Jadi kakotoran teu. Teu kakotoran, gitu kan? Tetep jadi perhiasan. Tetep naon saban mah jadi perhiasan, tetep katingali we tuluy ku batur teh nyeng celak. Gitu kan? Katingali nyeng celak. Beda jeung nu kenca, pan kenca mah jarang dipake. Gitu kan? Ainu aiga tukang gawe atau wacuka cokot dina Islam mah kudu nung mana? Nung katuhu nu diheulaan teh leungeun katuhu we dahar kuluh jadi nya ginding ongko teh ningali teh kan. Ginding ongko tuh kudu dina cara tuangna tetep terjaga da cara tuangna kieu teh ya. Tuh di samping teh eta disimpenna dina posisi nu pang katuhuna kitu ieu ashabul yamin samping teh eta cenah apan cincin Nabi mah aya asroran. Aya rahasia ilahi. Aya keberkahan dina cincina oge. Sakur anu aya asror ilahian, eta kudu dimulakeun. Maka cara memuliakannya kudu disimpen di nupang katuhuna. Lamun nu aya asroran tuluy dituna di belah kenca sarua jeung ngahinakeun. Leungit ka asrorna. Tak komat cincin anu ayah ieu mah tong dituluy kenca. Tah, kaawas ieu. Ieu teh hikmah. Naon pangna dikatuhu teh hikmah kudu nya. Nah, katambah deui mun dina cingir hawana moal hayang neke. Beda jeung dituna di dieu. Tah, di dieu mah dina kieu beda. Jol kieu gitu. Ah, gitu. Aya hawa hayang neke. Aya dina cingir mah moal aya hawa hayang neke. Teh. Keke. Nah, make aya asror dina ali sagala rupa. Teh urang kudu nyaho. Batu ali bisa aya asroran bisa. Ali bisa aya asroran bisa. Naon bae bisa aya asroran di mana di duaan. Di mana disimpen dicepeng atawa dianggo ku jelema anu geus jadi ahli barokah jadi keberkahan kabehanana.